Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun ramang makanca. Abah oge Kang Kevin. Alhamdulillah. Dina danget ieu aya hibar pangdoa ti sadayana. Mangga madep kum kasadayana wargi-wargi abah wadi abah saalam dunya. Tangtos nu paling pokok rupina ka wargi-wargi ursun urang Sunda di manawai ayana. Atuh ka luar ursun oge ari anu ngartos mah kana basa Sunda mangga nyangakeun. Mangga kanca urang keur yeuh deui. Asmarani males pati. Biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka dah ku kitu teh haus tag be tang tu Dewi teh aya sangkut pautna jeung Ki Surawana adi aki pituin ieu teh pan nugas puluhan taun tetepung di mana ayeuna matuhna aki hidep teh Dewi Ki Surawani antukna nalengteng kaayaan nu jadi adina. Ah, duit kadinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Pun aki teh. Matuhna ayeuna mah di padepokan Dungus Maung di daerah Kawah Gunung Papandayan aki. Pantes atuh. Tetepung jeung aki ari di Gunung Papandayan mah. Haki teh kacida, kacida yang panggihna jeung Ki Surawana. Tapi samemeh haki nepungan Ki Surawana. Hayang nyaho heula, naon sababna Dewi ingkah ninggalkeun aki hidep anu geus sakitu kakolotanana. Aki Surawani nalengteng kaayaan asmarani jeung Ki Bagira. Jeung sababna pangnalunta ninggalkeun padepokan Dungus Maung. Mamah ngajawab teh asmarani rada ngahuleng heula. Bangun aya nu dipikiran. Kitu deui Ki Bagira. Anu ti tadi nanggap dongengna Ki Surawani mani kerung-kerung we ngabandunganna teh. Atuh geus kitu mah paralak be ku asmarani diterangkeun. Ti mimiti lunta ninggalkeun padepokan Dungus Maung nepi ka tepungna jeung Ki Bagira. Pangnalunta teh dijurung ku akina Ki Surawana pikeneangan anu mateni nu jadi bapana nyaeta Ki Sutamana. Tekaliwat waktu Bitotama jeung Naratama anakna Ki Sapta sarta asmarani sasatna eleh jajaten ku Naratama. Anu dina pangabisa na ngulinkeun pedang leuwih unggul batan asmarani. Salianti eta ku asmarani diterangkeun. Yen kungsi mateni sababaraha urang musuhna. Jeung ngarumpungan celina si Sadun sarta nigas pigelangna Ki Juwarta. Kutan gitu nya lalakon Dewi teh. Tapi tekebat Ki Surawani nyaritana kaburu ditempas manten
ku Asmarani. Tapi kumaha gitu Aki? Pokna bangun anu panasaran. Naon anu rek dicaritakeun ku Ki Surawani. Eta Dewi. Nepi katega mateni papada makhluk Allah. Padahal mun disebut dosa nambah jigana teu sabaraha. Kitu deui dina margasa nuliana. Oge anu nurutkeun pamanggih Aki mah. Asa kaleuwih teuing. Ceuk Ki Surawani bari mencrong kana beungeut Asmarani anu kabireungeuhna ngariuk. Paneta teh musuh Aki. Ari musuh teh ya, man. Upami dibere kasempetan hirup teh. Tang tue bari sangkalakeun. Margi sarup pun Aki mah aya tilu dharma. Anu kupun Aki mah disebutna teh tridharma. Nuka hiji. Upami urang manggih kasempetan hade pikeun ngabinasa musuh. Kudu dibinasakeun harita kene. Margi upami musuh teh dibere kasempetan cina hirup. Manehna teh pasti baris ngabinasa ka urang. Tapi nuka dua nya eta. Ulah mere ampun ka musuh. Margi pangna menta ampun teh ka titih jurit. Jadi ampun teh kapaksa hayang hirup. Da upami teu ka titih jurit mah pasti urang teh baris dibinasakeun ku manehna. Tapi nuka tiluna. Nyata henteu meunang ngahampura musuh. Margi musuh mada jentre satru kabuyutan. Anu kudu dipateni. Mun teu kitu urang nu binasa ku musuh. Dah kitu saur pun Aki teh. Sarta hal ieu teh ku Dewi parantos dilaksanakeun. Mung nu mateni pun bapa nu teu acan kapendak teh. Asmarani nutup carita anak-anak. Bari neuteup seukeut ka Ki Surawani. Kawas anu hayang nyaho kumaha? Kumaha pamadeganana? jadi kitunya pangna Dewi ngumbar ka kejeman teh. Tapi dari nurutkeun pamanggih Aki mah. Eta oge hade nurutkeun nafsu mah. Lantaran memang ari nafsu mah leuwih mentingkeun diri pribadi batan umum. Jadi sing saha anu ngarugikeun ka diri urang, ku urang teh dianggap jahat, dianggap goreng. Sarta jalma anu ngumbar nafsuna anu sarakah leuwih condong yen dirina anu bener, dirina anu bersih. Batur mah anu salah anu kotor. Aki oge teu nyalahkeun kana pamadegan Aki hidep kitu. Sabab tungtungna oge Aki hidep teh jiwana masih keneh dikawasa ku nafsu sarakah. Anu leuwih mentingkeun jeung kauntungan dirina pribadi. Reg Ki Surawani ngaraneg heula nyaritana sarta neuteup seukeut ka Asmarani. Kawas anu keur ngukur kumaha tumerapna eta caritaan kamanehna. Tapi Asmarani katembongna teh jiga anu saregep ngabandunganana. Atuh geus kitu mah pok deui Ki Surawani teh nuluykeun caritana. Ari nurutkeun pamadegan Aki mah kieu yeuh Dewi. Urang teh hirup di alam dunya secara makhluk Allah. Ari jalma hirup teh kudu jeung huripna. Jadi lain kan saukur hurip wungkul. Ayeuna urang hirup tanpa batur. Artina hirup nyorangan. Nah urang moal keung aya di alam dunya ieu. Dah ku sabab kitu. Utamana jalma mah kudu rea batur. Ari rea batur teh maksudna keur silih tulungan, silih titipkeun nya diri. Sabab mun sagabeh jalma silih pateni, silih pergasa. Atuh, hirupna oge moal boga batur. Datang tu sieuneun
atawa ngewaen. Oh, boro-boro hayang silih titipkeun diri, sangkan hirupna bisa jeung huripna. Sangkan salamet dunya akhirat. Apan? Di dunya naoge geus hayang mateni, hayang mergasa nulian. Kitu deui. Dina hirup teh lain bae silih tulungan, silih titipkeun diri. Tapi urang teh boga budi akal teh lantaran ti papada jalma. Ah, saperti contohna. Dewi boga ilmu panemu bitotama, apan ti aki hidep. Tapi Dewi sasat eleh jajaten ku aki. Pan Dewi oge nyuh minta dihampura. Regdeki Surawani nyaritana ngarandeg. Pikeun mereka sempetan ka Asmarani. Bisi manehna nyanggah kana kataranganana. Mohon aki. Kasauran aki teh kahartos ku Dewi. Salajengna kumaha aki? Asmarani saterusna mah ngahaminan kana carita Ki Surawani. Urang hurip teh henteu nyorangan. Oge urang gumelar ka alam dunya ieu teh. Lain bijil ti beulah batu. Tapi boh aki, boh Dewi atawa Ki Bagira. Pan gumelar teh ku kersana Gusti Allah nu Maha Kawasa. Ngaliwatan syariat indung bapa urang. Kusabab urang gumelar ka dunya teh liwat ngaliwatan indung anu akandung 8 bulan dilana. Bapa nu ngayuga, anu sasat bibit buit nu ngajadi, anu ngancik dina guha garba indung. Jadi indung bapa teh wawakil Gusti Allah. Boh dina ngagelarkeun urang, boh dina hirup kumbuhna. Pancenah geuning saur para kiai mah. Sawarga teh aya dina dampal sampean indung. Gentre pisan. Urang nu jadi anakna kudu bakti ka indung bapa. Sabab ngan indung bapa nu bisa mukahkeun lawang sawarga. Nu sejen mah moal bisa. Artina mun urang geus meunang pangampura ti indung bapa, Gusti Allah oge kakara ngahampura kana dosa-dosa urang. Ki Surawani dari apisan cumaritana teh. Salajengna kumaha aki? Asmarani oge beuki dari awe ngabandunganana. tadi pan ku aki teh disebutkeun. Hampura indung, hampura bapa. Jadi indung mah disebutna teh lautan hampura. Ari bapa disebutna sagara hampura. Najan sakumaha bangorna, sakumaha gorengna anak kanu jadi indung bapa. Ku indung, ku bapa mah pinasti dihampura bae. Apan cenah gening carek bebasan oge. Sagalak-galak nama can tarangahakan anak. Dah gitu hampura anak-anak nu jadi inung bapa. Ari urang pan tadi oge ku aki disebutkeun jadi makhluk Allah nu sarua harkat darajatna sacara manusia. Taya nu dibeda-beda. Ari Gusti Allah mah lain lautan hampura, lain sagara hampura. Tapi mantenna nu kagungan hampurana. Sing sabae anu kumaha bae geus puguh, anu bener bageur, anu iman sarta takwa ka mantenna. Dalah jalma nu jahat nu teu bageur oge. Mun teu jalma geus tobat yen moal ngalakukeun deui kajahatanana. Sarta bener-bener ngalaksanakeunana tobat. Gusti Allah mah pasti mukakeun lawang tobat. Pasti ngahampura.
Lantaran mung Gusti Allah anu maha kawasa, anu maha wenang, jeung maha asih. Ki Surawani ditungtungan ku ngahehe. Jantan atuh pahmi kitu mah. Tir dharma anu diamanatkeun ku punaki teh lepatnya aki. Asmarani ngulongan, kumaha pamanggihna. Wah, atuh puguh bae Dewi. Gusti Allah wae anu kagungan hampura, sakitu jembarna, sakitu hampura anana. Kasing jalma anu daek tobat. Wanya, ari urang nu jadi makhlukna, betelenges, henteu daek mere hampura, kanu salah. Henteu mere ampun ka jalma anu geus taluk teu walakaya. Mun téa mah jalma nu henteu malire jeung teu daek ngahampura atawa mere ampun kanu menta ampun. Artina eta jalma teh nya kejem nya telenges sarta katelengesanana jeung kakejemanana teh pasti pasti baris malindas ka dirina pribadi. Tekebat kaburu ditempas deui ku Asmarani. Hatur nuhun aki. Sadaya kasaurang aki teh ku Dewi kahartos pisan. Salajengna kedah kumaha atuh Dewi teh ngalaksanakeun tugas pun aki. Malah henteu dianggap ngalanggar kapalayana. Sareng upami aki luntur manah mah. Dewi sareng Mamang Bagira teh meuli bae tiasa ditampi sejana mihan katiasa. Jantrena pisan mah sejago guru. Asmarani dina cumaritana teh rada ngalengis beret kaki Bagira. Sumuhun. Sakumaha kasauran Dewi? Abdi oge sejat umut nambihan katiasa sami sareng Dewi. Ki Bagira oge antuk nama Nemrong cumarita. Nya, ari keur aki mah teu nanaon. Urang silih seblok pangarti. Tapi terus terang nama aki teh da lain jalma pinter, lain jalma binekas, teu bodo-bodo acan. Puguh pinter atawa bodo teh ukur akuan wungkul urang. Sarua antara berang jeung peuting, caang jeung poek. Angin Gusti Allah anu kagunganana. Anajan kitu. Bongan Dewi jeung Ki Bagira geus kedalisan hayang maguron ka aki. Sarta aki oge geus narima. Ngan aya syarat. Satungtung hidep ngaguru ka aki. Segala rupa papatah aki teu meunang dibantah. Lamun hidep ngabantah ngandung harti batal guguruna. Kanca dangu sadayana, teu karasa ku ngobrol mah. Kaayaan di Cilanggeung, tutugan Gunung Wayang teh geus poek. Cacakan mun teu caang kudurukan tihul, moal gedur mah. Meureun moal tembong curuk-curuk acan. Najan kitu, nu aya di eta saung, saurang oge tacan aya nu ngalenggut tunuh. Jiga nu masih keneh resep ngobrol ngaler ngidul. Tambahan deui tuh Ki Bagira tihulna. Itu tuh cokot tuh nu garing di pipir saung. Ceuk Ki Surawani nitah nyuluhan deui durukanana. Atuh kajengkang we Ki Bagira ka pipir saung.
tegung silila geus jol deui manggul catangkai sagede cangkeng sarta sok we diteundeun dina durukan geus kitu nyokot deui kai anu sagede pingping katut nu laleutik liana sarta sok we ditumpang tinihkeun telila durukan teh geus ngagedur deui karasana haneut lain lumayan puguh dilolowok eta mah apan kaayaan teh teu sirikna disimbutan ku ibun anu ngebul muka rasana nyecep tiis. Jiga nama geus peuting naker ongkoh deui Dewi jeung Ki Bagira geus lelenggutan tunuh pek aya nama geura sarare kaitu Ki Surawani nitah sarare ka Asmarani jeung ka Ki Bagira. Mohon aki di panon teh parantos pergi dibentangkeun teh. Dupi aki bade ka mana geuning ngadon angkat ka luar. Asmarani nanya ka Ki Surawani. Dumeh manehna ka luar ti wawangunan saung. Keun bae aki mah tong jadi pikiran. Sing jong-jong bae kayaknya sare. Ngan wayahna we, teh disamakan-samakan acan. Da puguh kaayaan di leuweung. Tapi dan ajan ditilaman kudang daunan oge. Amal burung haneut geura. Da durukanna gedur. Sarta sabada cumarita ngan sakolebat. Ki Surawani sakiceup geus eueuh teu kabirengeuh deui. Duka kamana leosna. Geus sidik kitu mah lantaran geus teu kawawa ku tunuh guar we. Asmarani jeung Ki Bagira sare tibra di jero saung nu ditilaman kudang daunan anu kacida kandelna. Sare mentas lumampah capetea sasat teu inget dina naon. Lilir isuk-isuk we. Kitu oge dumeh luhureun saung kadenge aya hayam leuweung alias cengeh gar kongkorongok. Memeh ngorejat hudang Asmarani ngaherang heula ngararasakeun nikmatna sare bieu. Sabot ngaherang bari nangkarak bengkang. Karasa dina palebah sirahna asa aya nu usik sarta ngagulusur. Oguh we tumerapna ka Asmarani lain deui ngaranjugna. Ari dicabak ku leungeuna anu dipake ngaganyel sirah. Sidik, nu dipake anggal sare teh ora sanca sagede pingping. Ana jerit teh atuh Asmarani ngajerit. Puguhnya sieunnya gila. Jeung kumaha mun eta oray macok atawa meulit kana beuheungna. Bari ngajerit jeung ngagurinjal, calagedeg we. Asmarani nangtung sarta kope kana pedangna. Maksudna mah rek dikadek. Tapi ari ret kalebah durukan aya nu ngadakom. Matana herang kasorot ku seuneu durukan. Bari kumisna jalatreng. Sidik maung tutul. Atuh puguh we. Lain deui reuwas jeung kagetna. Malah Ki Bagira mah nepi ka wer-weran Kiih tina bakating ku sieun jeung kasima. Kurang ajar. Hayang dipodaran ku aing sia teh. Asmarani nyorowok bari gajleng we kaluar tina saung. Dewi. Ulah diroga hala. Najan eta teh sato. Tapi sarua we jeung urang. Pada-pada makhluk Gusti Allah. Manehna oge sarua jeung urang hayang hirup sarta anak baranahan. Aki Surawani ngagero lirih. Tukangeun Asmarani anu geus ngabar pedangna. Sacek-cekeun deuk dipake nigas beuheung maung tutul anu keur ngadakom. Hayo, nyingkah maneh tutul. Oge Andika, sanca. Nyingkah. Ki Surawani bari nenjrag taneuh. Duka pangaruh naon anu keuna ka maung tutul jeung ora sanca. Ngan sajorelat. Gajleng weh. Si tutul luncat ka pipir saung.
ukur kadenge gerobasna we les be teu kadenge deui geus puguh ari oresan camah duka ka mana leosna. Nah aki apa eta teh sato galak ngahakan manusia nah margihna teu keng dipaehan. Asmarani nyarita narada keuheul. Apaan tadi oge disebutkeun ku aki. Yen najannya sato, tapi pan eta teh makhluk Allah keneh, sarua jeung urang. Ongkos naon disebutna? Mun kangaranan leuweung taya nu nyicinganana sabangsaning sato. Ku Dewi disebutkeun sato galak. Lain kitunya. Emang bener eta teh sato galak. Tapi galak sa teh kan urek ngarogahala ka manehna. Oge. Sarua we jeung urang. Pan urang ge baris galak ka jalma sejen anu rek ngaguna sika ka urang. Lain kitu Dewi. Ki Surawani ngaheh deui. Kancadang harita teh wanci subuh beki lila beki beurang antukna brai bae sang surya gumebyar ti beulah wetan cai ibu anu narapel dina dangdaunan katojo ku sang surya ting carileuk ting carelak herang nu antukna murag kahanap ibu nu nyimbutan gunung wayang beki lila beki nyingrai bangun anu ngarasa era papanggih jeung sang surya. Geus kitu mah brai bae kaayaan dilbah dinya teh caang ti beurang. Kibagira. Tutuh atuh jagong di kebon beulah kulon. Peh bae sakabawana we keur dahareun sararea. Dibeuleum geura. Moal teu nikmat. Ki Surawani nitah ngala jagong ka Kibagira. Teh sebeleke ko jengkang we. Kibagira indit kabulah kulon panuduhan Ki Surawani. Ari bre teh. Nya we aya kebon jagong keur meujehna laeun. Sanggeus ngala sapanggulan balik deui ka saung. Pesekan sakalian hek beuleum. Asmarani ngareret ka Kibagira. Bari manehna oge terus we mesekan jagong beuleumeun. Teu sawatara lila jagong teh geus arasak. Sarta terus we di dalahar bangun nu nikmateun pisan. Eta keur nginumna mah tuh tutuh nyuk tuh cinyusu. Ki Surawani nuduhkeun. Atuh gentak we Kibagira jeung Asmarani muru cinyusu nu herang ngagenyas. Disiukan ku daun talus dipake ngarinum. Geus beres kasarap tiluanana ngariung deui hareupeun saung. Hai. Oh, penting tadi teh Dewi jeung Kibagira. Geus ditarima maguron ka aki teh nya. Jadi timimiti poe ieu hidup teh jadi murid aki. Tapi sakumaha nu penting diwawadikeun. Yen satungtung hidup jadi murid aki, teu meunang ngabantah. Kana papatah jeung kahayang aki. Ki, kumaha? Saranggup. Pokna daria pisan bari neuteup seukeut kaduanana. Sanggem aki. Pokna meh bareng. Syukur. Syukur ari sanggup mah. Kahiji mun diajar kudu soson-soson, kudu junun. Henteu meunang ngarasula. Artina kudu sabar tawekal. Kaduana henteu meunang ngabantah kana papatah.
tapi kudu dilakukan kalawan daria. Di barung ku niat anu buleud. Katiluna, satungtung hidup aya di dieu jadi murid aki. Henteu meunang maehan sasatoan naon bae oge. Henteu meunang ngadahar daging sato. Sabab ari sato teh apan makhluk keneh Allah sarua jeung manusia. Jadi mun urang maehan sasatoan sarta didahar, wah, naon bedana urang jeung sato galak nu aya di leuweung. Tah kusabab kitu dipahing pisan keur dahareun mah. Apan loba bumbuahan, naon bae nu bisa didahar. Tah kitu syaratna mah. Cih, kumaha? Saranggup kitu. Ki Surawani nanya bari neuteup seukeut. Mohon sanggup aki. Asmarani pangheulana nembalan dituturkeun ku Ki Bagira. Ayeuna cingan pek naon kabisa Dewi meunang ngawarah aki hidep teh. Jurus-jurus naon bae anu geus kakeupeul ku Dewi. Ki Surawani nitah ka Asmarani nembongkeun pangabisana. Tekungsi dititah dua kali. Sebrut we. Asmarani nembongkeun kabisana. Puguh we. Tumerapna kaki bagi ramah. Mani mata simeuteun. Teu ngiceup-ngiceup tina bakating ku kataji. Tetela. Asmarani teh punjul lain lalaworakeuneun. Paingan bareto, basa manehna padungdung jeung Asmarani. Ukur tahan sababaraha jurus wae. Bekilila gerakan-gerakan jurus anu dilakukeun ku Asmarani beuki loba rupana. Seperti gerakan gorentel monyet, kalakai murag, titiran muih, gerakan ngalegot orai sinuk, dadali nyabet, gugur gunung, gerakan solendang mayang jeung saliana. Dina prak nangulinkeun pedang, make gerakan titiran muih, nepi ka ngahiung sorana. Sarta gerakan pedang teh bisa nutupan dadana. cukup, cukup Dewi. Duh, tetela, geus loba geuning pangabisa teh. Ngan najan kitu. Masih keneh loba kalemahan-kalemahanana. Utamana bisa jadi lantaran kurang pengalaman jeung kurang ngalakukeun pertandingan. Kusabab kitu dina gerakan sirna bobot jeung sirna rasa jigana perlu ditingkatkeun deui. Geura pek Dewi. Narajang ka aki. Ayeuna aki rek nangtung ajeg. Heg ku Dewi tarajang. Narek lemor atawa rek ngagunakeun pedang atawa ngagunakeun karembong. Sarta jelang we. Ki Surawani kanu lega. Maksudna sangkan Asmarani leuwih yakin. Naon anu disebutkeun kalemahan-kalemahan natea. Punten we atuh aki. Asmarani memandapan. Tapi hatena mah hayang mecak nepi ka mana. Wewesen Ki Surawani teh. Oh, nyapek we geura laksanakeun. Rek ngagunakeun jurus naon ku aki rek ditadah. Aki Surawani sasat nangtang. Atuh jurelat we. Asmarani ngolebat dina gerakan dadali nyabet hilang ruyuk. Kuki bagi ramah nepi katukatuturkeun gerakan Asmarani teh. Dina bakating ku cepet-cepetna. Dina eta gerakan teh oge dituluykeun ku gerakan gugur gunung. Anu ngagunakeun peureup jeung suku kenca katuhu pikeun ngahanca sirah. Dada jeung hulu angen. Anggeun Asmarani mah tangtu panarajangna bisa keuna sakumaha ijiran. Komo dina eta panarajang teh
Asmarani ngagunakeun gerakan sirna bobot. Nu maksudna pikeun nambahan kacepetan. Nepi ka pihak lawan henteu bisa nyingkahan panarajangna. Tapi kacidangaran jugna pikeun Asmarani. Sagala rupa panarajang teh hiji oge taya anu keuna. Teu bisa noel-noel acan. Malah dina waktu Asmarani ngagunakeun gerakan gugur gunung anu diwangun ku tujuh jurus ngaruntuy. Ki Surawani anu jigana teh ukur salantan solonton dina gerakanana. Tapi taya hiji jurus panarajang anu keuna. Ah, mun eta panarajang teh dilakukeun ka batur. Wah, piraku teu matak bujeran bajred. Boa-boa namahan ajal. Sabab eta jurus nu dilakukeun teh salianti nganung daya kakuatan anu hebat. Oge kacida kejemna jeung telengesna. Ki Surawani ngahehe bari neuteup seukeut ka Asmarani anu keur ngahegak nahan kacape. Aduh kanca cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.